Nikmat euy Gusti Agung. Nyong. Naon? Ngan daharan sia di deuleu-deuleu teh ku aing. Oke kahuap ayeuna. Astagfirullahaladzim. Lain cara batur ngalah suruh tuh, nebangan suruh batur mah sia mah ngajedog ge nya. Aing atuh geus berapa kali sia? Sakali. Sakali geus diitung ku aing 3 kali sia nyatu ayeuna tah. Sarapan tadi mah. Ayeuna nyatu nya. Heeh. Engke naon deui ke? Makan malam ke. Makan malam cara orang kaya. Deh, sia bisa kadang kan nyatu. Aing naon ieu teh? Usia cilbok ge aing ridho aing. Ah, atuh mah. Sakada kerupuk ge ridho aing mah. Naon sia berangakan sia. Naon sia. Duh aing sia. Lamun berapa tuh mah aing mah da. Sia kabina-bina teuing sia cek aing teh. Aing cek banget sia hirup teh. Ah, sia amekeun aing wae sia. Mitoha. Ngalawan sia ka mitoha eta. Bangun hayang di kibrit ku aing sia. Mun hayang bangun hayang di sia sia ku aing sia ka mitoha doraka sia. Ieu ka mitoha ieu teh lain anak. Nah, sia banget banget aing sia. Oh, banget banget euy, enggak ada harga ulah-ulah. Bangun hayang kuda-kuda sia jeung aing. Sok sia. Sok sia ku aing. Lah sia di ku aing sia. Lah sia. Nah, sia banget.